Pemerintah Kabupaten Bandung miharep pemerintah puser sagancangna ngadistribusikeun deui vaksin COVID-19 ka lalawakna. Pangnak itu ayeuna stok vaksin di pemerintah Kabupaten Bandung ukur 6.000 dosis. Eta jumlah anu sakitu teh bakal beak jero sapoe kukituna upama teu dikirim sagancangna vaksinasi di Kabupaten Bandung bakal kateg. Stok dosis vaksin anu beki samporet ngabalukarkeun pamarentah Kabupaten Bandung ngadongsok pamarentah puseur sangkan saganjangna masrahkeun bantuan dosis vaksin kalelewekna. Pangnakitu kiwari stok vaksin di Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung ukur nyesa 6.000 dosis. Eta jumlah anu sakitu teh bakal beak jero sapoe. Cek Bupati Bandung Dadang Supriyatna, upama taya kiriman vaksin ti pamarentah puseur dinarongan mah program vaksinasi bakal kateg, dumeh jumlah masyarakat di Kabupaten Bandung anu ngahonta leuwih ti 3 jutaan butuh stok vaksin anu rea. Kukituna, target pamarentah puseur vaksinasi pungkas dina bulan Desember 2021 bisa kahontal. Itu 6.000 hanya untuk berapa hari? Nah, sehari juga selesai. Oh, berarti hari ini selesai. Mungkin minggu depan kita kalau nggak ada supporting vaksin lagi, berarti tidak ada langkah untuk vaksin. Ayeuna pamarentah Kabupaten Bandung keur memejehna ngahangkeutkeun prak-prakan vaksinasi keur masyarakat anu rukun gawe jeung sababaraha universitas sarta ngarekrut relawan. Tapi upama stok dosis vaksin henteu dikirim wae, target vaksinasi keur masyarakat Kabupaten Bandung di erong bakal gejed. Rezitia Prasaja, Bandung TV.